Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi Sunda salatar buana sahamparan jagat. Alhamdulillah wa syukur ala nikmatillah. Simkuring para pecinta seni dan budaya aya di kota dan Kabupaten Tasikmalaya ngarojong dina olahraga Eling Galuh di Kota Ciamis anu aya di situs Karang Kamulyan. Simkuring orang budaya aturkeun ngawilujengkeun kana ngadegna Eling Galuhnya. Itu Pak, leres Pak. Ah. Terus turunnya Pak. Pisan, pisan. Luar biasa. Tradisi warisan adat budaya luhur masih kena diangkat. Alhamdulillah. Ya wargi sadayana aya dina kasehatan lahir kalimatina. Salam budaya. Sampurasun. Bah, ya, bah. Alhamdulillah acara Mieling Ngadegna Galuh di kawasan Karang Kamulyan. Wargi-wargi nusarasa sadulur sabaraya Sunda satatar buana sahamparan jagat. Alhamdulillah hamalikung merbayaksa dina acara Mieling Ngadegna Galuh. Aya kolot kuring ya. Ieu kolot sarerea ieu. Siriweuh. Sumira. Cahya.